Halo sampurasun wargi Sunda Jawa Barat, anu carekas, anu masih garaya. Nah, kuring di dia rek ngobrolkan masalah, lain masalahnya, tebus masalah sebenarnya mah tentang logat-logat anu aya di Jawa Barat. Saya etik sih telo wala beting. Contohna aya logat anu memang pikasirin ya bodor. Nukat hiji nyaeta logat daerah Tasik. Daerah Tasik, daerah Cihaur Beutik. Kelana rambut kieu. Logat nuka hiji nyaeta logat daerah Tasikmalaya. Daerah Tasikmalaya ka abah dieu Cihaur Beutian lah. Mang, geuningan eta teh domba teh geuningan pengkor. Cina, nah, kitu da. Nah, nanya kunaon? Oh, nah di balai dok usaha. Nah, geuningan bet lenger, cen. Tah orang Tasik daerah Cihaur Beutik. Terus lamun daerah Sumedang, tapi Sumedang nate Sumedang jero nya baheula lama aya lembur ngaranna teh Cipaku ayeuna mah satu tutupan ku laut. Ku cai waduk. Kini kamarana oi. Geuningan etang sagara moal, geuningan meuning ngaringkig marawa jingjingan oi. Mereka moana atuh cenah. Kemana atuh? Geuningan marawa jingjingan. Nah, eta orang Sumedang tapi daerah pojok. Nah, aya deui orang Sumedang tapi daerah badieu nya badah daerah Situ Raja ka jero. Logatna teh siga kieu. Naha, da teu kitu. Naha, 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 da teu kitu. Geuningan eta nu digarawe candi balayar. Da kami mah da teu kitu geuningan. Nah, Sumedang tapi daerahna daerah Sumedang anu ka jero. Aya deui daerah nu mun ku aing dijugjugnya daerah nu rada Sunda tapi Sundana Sunda rada rada kasar gitu nya teh salemes Tasik teh salemes Cianjur Sukabumi teh salemes Ciamis kaditu lah. Dan nyaeta Karawang. Dih. Nah dih. Tah aya ciri khasna ku kata dih. Dih. Mana mah kitu dih. Mana mah kitu dih. Urang mah da teu kitu dih. Da bae we dih. Tah aya ciri khasna nyaeta ku kata dih gitu aja. Dih, maneh mah bet modal di dinya dih. Eta teh Karawang kadang-kadang ciri khasna kata dih nya terus teh rada-rada kasar. Terus daerah Jampang Sukabumi ujang mah kamari modal nebus siat nemeni bau nemeni busiat meni bau. Eta orang Jampang etalah kurang lebih sagede kitu nya rada-rada setik-setik mirip. Nah, urang Majalengka. Nah sawah nu ditongo da candi rambet. Eta pananjukutna ke jarangkung. Lempeng datar gitu. Jadi sah eta nu digarawena. Sawah nu ditongo eta na candi rambet. Apananjukutna ke jarangkung. Pigawe deh. Nah, eta urang Majalengka. Eta urang Majalengka. Beda deui lamun jeung urang Baduy. Baduy deh, Baduy. Rada unik Baduy. Baduy mah lamun nanaon teh sok di ngaranna sok ditasydid. Jadi tungtungna teh sok ditasydid. Nah, geuningan jalan ka Cimapungkulan teh jauh keneh. Nah, geuningan itu geuningan can arasak. Atuh geura buru-buru geura ala. Geuningan ari jalan ka Cimapungkulan teh jauh keneh. Nah, geura buru-buru geura ala. Tah kitu lah. Pokona mah eta we unik. Baduy memang bahasa Sundana Sunda buhunnya. Jadi Sunda memang anu kental keneh ku tradisina. Cianjur. Geuningan itu sawah teh candi paracul. Nah, habet kitu. Nah, geuningan da ulin mah kamarin teu kadarinya. Ieu. Nah, geuningan aring maneh. Bet modal dina calana. Tinggetan kita logot pada. Pokona mah pernah aing ngedengeun suara logot, logat, lain logot. Logat teh siga kitu. Nah, nu penting mah kitu bae. Jadi bahasa Sunda teh bahasa Sunda mah eta-eta kene cuman logatna di tiap daerah-daerah itu memang beda-beda nya karena mungkin karena letah karena teh kumaha nu pasti bahasa Sunda itu bahasa sugudangna bahasa nu patut kurang dimumule dan dilestarikan di budayana. Simkuring giwah ngawan sampurasun bye bye.